Mempuluh-puluh warga di Kabupaten Cianjur nandangan keracunan, satu tas murak berkat tahlilan natus salah sahiji kulawarga anu ditilar dunya. Kolot budak anu keracunan teh kapaksa kudu dirawat secara medis di Puskesmas Sukaluyu tepi ka sawatarana dibawa ka rumah sakit. 40 ji urang warga di kampung Boregah jeung Babakan Lamping, Desa Panyusuhan, Kecamatan Sukaluyu, Kabupaten Cianjur karacunan, satu tas balak kecerakan murak sangu berkat tina tahlilan natus, atau 100 poena salah seorang anggota kulawarga di hiji lembur anu tilar dunya. Jeung salah seorang kulawarga korban, satu tas murak berkat natus atau tahlilan anu ka 100 poete, warga ngarasa mural, utah jeung liur, tipeuting mula tepi ka isuk-isukna. Karasana karacunan teh teu saharita tapi sapoe satu tas dalahar eta berkat anu dibagikeun. Ponakan, ponakan. Ibunya sudah dimasuk rumah sakit tapi sama dia dirujuk dari sini. Kondisinya lebih parah. Sejak ya. Kapan itu? Dari pukul tadi 9 jam 9.10. Mulai rasanya apa? Mulai rasanya pagi. Itu sebelumnya makan apa? Sebelumnya katanya makan nasi ya, apa itu Pak? Makan 100 harian. Iya. Iya begitu. Kepala Puskesmas Sukaluyu nembrakeun dumasar kana data anu katampa aya 40 hiji urang anu karacunan teh, 36 urang dirawat di Puskesmas turta 5 urang deuna dirujuk ke Rumah Sakit Sayang Cianjur. Tacan kapaluru jenekna margalantaran eta kajadian teh, tapi sampel dahareun anu dikonsumsi warga keur ditalungtik di laboratorium Dinas Kesehatan Cianjur. Rongan saheulaan eta karacunan masa teh balukartina eta berkat atawa nasi kotak eusi sangu, daging, sayur jeung mie. Tapi tacan dicendekeun tina dahareun anu mana anu ngabalukarkeun karacunan teh. Tapi ka ieu warta katampa korban nambahan genepan turta langsung dirawat di Puskesmas Sukaluyu. Heri Setiawan, Bandung TV.